Oke. Sugan Warga Baraya Sugan sadayana. Aye. Ketemu deui sareng Kuplik. Encep. Yaya. Tuyeng. Urang tatarucingan we ya. Heeh, enak. Santai we. Acara kita serius tatarucingan santai. Teh kieu. Sok pisah heula. Aing maca aya pertanyaan euy. Oh, ti urang, ti urang lah, Sok, ti urang. cik, naon tatarucingan. Ieu. Sok jawabnya ya dari ngopi. Dicabak beye, ditakol ngabelentrang. Sok cik san we ngajawab heula. Kuplik. Sok kita jawab. Nah, kumaha? Dicabak beye, ditakol ngabelentrang. Tarang si Bobby. Ini coba momoy. Di kita kita momoy. Di kita kita momoy. Salah. Salah lain eta, salah. Salah. Sok tuyeng naon? Teuing aing mah taluk lah bae lah. Sok. Ya, naon ya? Sarua lah, taluk lah. Teu nyararaho kabeh. Heeh, emang. Eh, naon? Ti koto dina tiang listrik. Sok sae. Sok saeun ayeuna. Bagian aing. Oke lah. Oke. Tuyeng. Tuyeng punya tatarucingan cenah deui. Tiang listrik naon anu benjol? Anu benjol, tiang listrik naon anu benjol? Anu benjol. Oh, aing. Klik, mana nyaho? Ku aing. Tiang listrik anu kasurupan si Bobby. Si Bobby. Si Bobby benjol sok tingali beungeut. Bener bener. Iya na sirahna pan kitu. Rada ramijud. Teu kompak sirahna. Salah tapi eta. Salah. Ah, aing mah euy. Si Bobby atuh. Cik cep pas heula urang mah. Ah. Teuing ah, teuing, Pas teuing, pas. teuing, lieur. Pas mah ieu. Taluk Oh, lah. taluk. Taluk. Pas teh pak taluk. Heeh. Naon atuh jawabanna? Tiang listrik tadi anu ditakol. Tiang listrik tadi anu ditakol. Ayeuna kuplikeun ah. Si klik naon didinya boga tarucing naon teh. Ah. Sok naon lah. Kieu nya. Ieu mah cek survei. Survei kuplik ieu mah. Heeh. Aya hayam nu sakti. Heeh. Tah, hayam naon nu pangsaktina? Jawab. Saheula ieu. Sakti. Nya saha we sok. Cep heula lah. Ah, naon? Eta mah jigana teh hayamna sakolana di Amerika. Mantak sakti. Mantak sakti. Wah, salah. Hayam sakti. Heeh. Hayam anu dijualan ku si Bobby. Oh iya. Si Bobby kan jualan hayam. Pangsaktina eta mah. Hayam anu muasaan poe lahirna. Salah. Geus atulah jawab itu mah. Jawab. Taluk-taluk lah. Nah, tadi naon aya tikotok di nu tihang. Heeh. Berarti aya hayam nu modolnya. Oh. Tah nu sakti mah hayam nu modol eta. Tiang listrik. Dina tiang listrik kumaha modolna tuh. Wah, berarti kitu jungkir berarti. Bener bener. Eta hayam sakti Hayam cek aing. pangsaktina. Bagian Sok sing saha. Saya berarti nya enak Ya, ieu. Sok ya, naon boga ya. Tiang. Tiang listrik naon anu pangsedihna? Cek aing mah lain tiang listrik nu sedih mah. Saha? Jelema. Jelema si Bobby sedih mah. Bawa. Di bawah-bawah. Temais teu meuleum di bawah jelema meureun lain tihang. Bana kieu tiang listrik anu diputuskeun ku kabogohna. Ku tihang deui. Ku tihang deui. Pasti naon ge da mungkin jelema heuh. Heuh. Bener teu? Salah. Tihang listrik nu teu boga duit. Sedih. Sedih. Teu bisa meuli rokok. Teu bisa meuli listrik. Listrik zaman ayeuna mah meuli. Heeh, jeung bisa meuli hayam ka si Bobby. Bisa jajan. Bener. Salah kabeh. Apa sih sia anu bener mah? Ngayangkeun saya Yang sok. naon ya? Ngayangkeun saya Yang sok. naon ya? Ngayangkeun saya Yang sok. naon ya? Yang dipodolan ku hayam ieu. Oh, nyambung keneh deui wae. Nyambung keneh wae. Kieu. Jelema saha anu pang euweuh gawena sadunya? Jelema Jelema Sok tuyeng anu pang euweuh gawena. Euweuh gawena. Heeh. Si Bobby aya gawe dan jualan hayam sih eta mah nya. Heeh. Lain, lain jauh lain eta. Lain hayam nu tadi ya deh. Lain. Lain jelema ieu mah nya. Jelema ieu mah. Pasti penasaran ya si Bobby. Jawab heula ieu pertanyaan si Kuplik. Nyaho teh? Jelema anu Pang euweuh sok gawena. Ngukur jalan. Oh, aya gawe eta mah pan ngukur jalan aya gawe. Bener-bener. Saha tuh? Jelema malas monoton jawabannya. Nah, eta mah tuh mainstream eta mah. Nya jelema teh digawe berarti. Nah, salah keneh wae. Geus tahu tuh. Jelema nu pang euweuh gawena tadi nu mere pertanyaan mimiti saha Sincet? Heeh. Naon moy eta nya? Heeh. Dicabak beye, ditakol ngabelentrang. Terang. Si Encep berarti nu euweuh gawe sadunya. Nah, Nah, naon nyoti kotokna tihang atuh. Mun cek aing mah nyoba we aya tai kotokna tihang. Kudu ditakolan sagala. Nyoba we. Tah sakitu meureun nya tarucingan jeung ayeuna sing aya hikmahna lah teuing hikmahna naon urang eta nyaho. Dina dina ulah ngomongkeun batur. Oh, ulah ngomongkeun batur. Tong ngomongkeun si Bobby nya. Batur. Hikmahna mah. Si Tong ngomongkeun tihang. Tihang. Tong julid ka hayam. Tong julid ka hayam. Da hayam teh geuningan loba manfaat geuning nya. Manfaatna. Endogna pan kurang bisa dibaledogkeun ka si Bobby. Tong boro, tong boro hayamna nya ti kotokna ge manfaat. Jadi pertanyaan jeung si Encep. Ah, terus nu bener nama jang nyuburkeun non taneuh kan bener teu? Jadi meureun pepeujeuh nama inti nama. Mangga sok. Sok. Pak Ustad, anu bener nama ieu mah. Tong ngomongkeun batur meureun kitu inti nama. Jadi istilah nama urang teh kudu non husnudzon cenah meureun nya, husnudzon ka batur. Ulah suudon ka batur kitu meureun namanya. Komo bari ngomongkeun mah kitu nya. Hampura ka Jang Bobi euy. Kumaha atuh da? Ieu mah barudak hareureuy kitu nya. Heureuy ieu mah nya. Mun sakitu we meureun nya ti Sugan, rengan Sugan sadayana. Episode tatarucingan. Tatarucingan ieu episode hiji tatarucingan. Mudah-mudahan meureunnan terhibur. Terhibur gitu. Terhibur, sing saleuri, sing gogonjakan. Nya ulah hilap sakitu wae. Tong hilap di subscribe, di like, di like, di komen oge sok mangga lah nya. Di share. Thanks for watching. Sugan Sunda ganteng. Sampurasun. Sampurasun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waluya.